pamirsa sadaya. Culuk kana waktu ningal mangsa anu bustar. Sumangga urang sasarengan Bandungan ieu carios. Tapi ieu carios dicandang dina sumpangan seni wayang oleh pasukan. Sasire sabenyere lebatkan sampai makmur. Atur lumayan lebatkan hade makmur. Pamir sasadaya, sumangga urang sasar. Bandungan ieu carios, rahwana gugur.
sabda uning. Seunir tandana panjang senenggi, ya sabda bakti dening asih, ya dening asih, wong asih aja ketara. Tenotor gentra numangun cinerida, sumangga urang tekan henggeh paklosa pokang lumung surti alam jagat pramudida. Nyata ya kacaturkan Prabu Rahwana utawi dasamuga, nyata dinangat aina Prabu Rahwana lepasina gencetan gunung sondara sondari, lepasina pengawasan Prabu Hanuman berpancana suda. Nanging ia lepas na Prabu Rahwana aidina hiji bengkon kasebat marga sopan marga marga harta sepun jala sopan sopan alas pring gandingan jala unirahangan dikawadalisan pangabdi meketenepon aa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 
Iya. Bingah bingah perwata sultan. Bingah nanti ayah saudara dari kaulah dengan ayah nanti asal lepas dari tencetan gunung saudara saudari. Iya nyata nyata jami disiksa teka cida nyeri naka cida porehna. Ayah nak korek berbalik pikir etabat tabat nasuha. Nangin keterang cara nak gunung kumaha. Aik tongkawa kaulah. Gerapa terdiri kaulah diri kaulah hit. Walakah adalah tubah. Sampurasun Gusti. Iya, rampes kapayun penggawa kaulah. Sae Gusti. Walakah adalah tubah. Adalah tobat selesai. Sumangga Gusti, tipayun kaulah ngahaturkeun sembah pangabaktos kalayan bil kirang basyarawu panata calogo agung cukup lumur jembar hampura anu ditada kaulah nun Gusti. Iya, diterima segala puja tuti Andika. Nangin sebalik nanti diri kaulah bila ayak kalapatan hun gede hapunten pongkawa. Sami-sami Gusti, wayah nak kaulah kesili maklum sili hampura ayah pikir syahe naon Gusti. Gerawak cabala kabrol, montong di dinding kelir di gendang siloka Gusti. Iya. Ayin nak kau dan berbalik pikir etabat-tabat nasuhan. Nangin keterang carana kudu kumaha. Waduh,
Cai Gusti. Upami leres Gusti Prabu badhe manuju tobat-tobat nasuha. Gampil Gusti. Tah kada kumaha? Wayah nadina dengat ayeuna sim kuring teh parantos ayeuna payunan bumi na Bapa Syoim sareng Ibu Dartem. Naon margina kada lalu muncul ka anjeunna? Ku sabab dina dengat ayeuna Ibu Dartem teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh. Nikahkeun putrina. Nyata geuning Siti Aminah sareng Aa Agan sing mugi-mugi janten kaluarga anu samawah Gusti. Wayahna Gusti Prabu kedah lumungsur ka bumi na Bapa Syoim sareng Ibu Dartem. Urang nyandak hiji anggel hulu atanapi babantal simbol Gusti Prabu micen hiji karaman sanggem moal Gusti. Yah. Sumpur bagja kumbayangan pagawa kauna. Ayeuna para mancen tugas sakumaha mistina? Sae Gusti. Assalamualaikum Bapak Syoim. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Dartem. Waalaikumsalam. Punten. Abdi nuhunkeun buka pantok kasalametna. Yo batur urang papakeun ku bendrong heuleun rieu. Adalah syukur Gusti. Wayah urang kedah munanjah ka Gusti Yang Maha Suci. Sing mugi-mugi ditang tayungan kangge Bapa Syoim sareng Ibu Dartem. Dina danget ayeuna panganten sing janten keluarga nu sakinah mawadah oge warohmah. Wayahna Gusti, urang kedah piceun sasarengan. Yoh batur. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawaning anglinit, kentir kegawaning banyu mapur sirna tumekaning jahya. Sing mugi karma diketas ku rahmatur hidayah, wanci keng kasrapatan kangge Bapa Syoim sareng Ibu Dartem sakeluarga. Sok edangan Gusti. Hiji, dua, tilu. Singlor, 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 tuh bakal cahaya cahaya di kehidupan kaki orang sadaya. Walah, Gusti, saya Gusti. Wayah nak kumargi ya ayah anjang sono pak kaulan tim mama ciput, gula watu cina ayah, mangga, mangga keluarga hajat anu bade kaul sok mangga diantos. Hai. Shop. Mama Ciput mangga ka payun. Bapak Syoim Ibu Dartem. Ning Siti Agan mangga. Urang pahaulan anjang sono batur. Ibu Dartem nok Siti Agan. Pengen jadi jodohnya.
Walakah adalah Gusti Syabaran dosna abian yang sono kabapa syohim sarang ibu dartem. Hawar-hawar tika lebihan rupi-rupi nama tamu Gusti. Wah, kurang kedah saring sing pagah kancing saring sat pagah ikut. Selesai. Lir pendek. Mangga ya silakane wong inang dorong abang wong lodah edo dorong tunibe. Nyatai saparantos narahwana sarang antek-antek nangajal ke segala akidah jeng syariat agama anu ayah. Nanging iya tika tebihan nyata cigrah-cigrah monyet bodas Hanoman perpancana sudah lomong surnu baklos enak iya jasa narahwana sangkan ke bawah ke gunung saudara saudari. Rahwana Rahwana sirai. Walah tamu, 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 tamu. Rahwana dasa muka ulah kaget yen handikau tebedang hulmantung hirup di alam dia manusia wayahna diri kalau kena milu balik jeng kaula daik syukur tedaik andika bakal dipaksa iya Hanuman iya nyata-nyata diri andika tingkawi jamana ramajeng sinta nges jadi musuh satru kabuyutan diri kaula iya. Memang bener Rahwana. Tibatan kau lah kena mil jeng andika lawi hadi kau lah ngebareh bangke jadi bawa tuh. Jadi bun kita cara nak kodalkan kabeh balad-balad andika Rahwana. Apa kon wani marang aku? Iya orang wani jening apa kula nang kona nang hayu nang abad petran pati. Jadi batur wayah nak orang perangan batur. Ay kong gawa kau lah geracang kalah kata monyet bodas. Walakah adalah Gusti iya monyet bodas bagian kau lah. Yoh batur orang kepung wakul boya mau tewak iya monyet bodas. Tewak, tewak. Binatang kadia sri kepung kena setan sri majua sri. Walah kahadalah. Wah Hanuman, Hanuman Satri Andika hai waya kahaya tobat Gusti ai ayo macam Hanuman iya dasar muka mungkin dan rawa dan pelabang setan sekali tetap dan setan sekali iblis tetap iblis ai Rasri Rahwana Rahwana Ya Hanuman Hanuman Rasri Waya Ya Tuba Tuba Stiker sayang wede mapak baya wis ora kena temongku urang pungkas tinitik sir barangsari tutup lawang si kota. Oke hadirin yang berbahagia berikanlah satu penampilan dari New Alvin Music namanya satu pertemuan cukup sampai sekian dulu. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas semua perhatiannya. Mohon maaf atas segala kurang dan lebihnya. Kami bertugas mengucapkan selamat sore dan selamat berpisah. Akhir kata, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian.